para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian ka-23. Para mitra kaum dangu, peuting beuki ngarayap, kaayaan di jero lembur Cikijang ti sore keneh meni asa simpe-simpe teuing. Bubuhan hawa keur meujehna tiris, sarare teh meni asa ku talibranaker. Lima urang lalaki keur nyarumput di tukangin rungkun, bari ngarawaskeun ka palebah imah Gansal Hapi. Meni taritenakeun saurang di antarana bawa jeriken diisi minyak bensin. Nusa urang nyekel obor seungeuteun anu tiluan deui mah teu barang bawa naon-naon. Sok sanajan tina rengkak paripolahna katembong boga maksud anu teu beda jeung nu duaan. Boga pangawak jangkung gede bosongot bude-budi amprotan. Katut ngukut kumis baplang sanggadulang kawas rek ngaluluguan kanu orpatan. Ret manehna ngareret kanu nangtung dijirinana pok ngomong rada gegerendengan. Bisi bewe sakeureung dege urang mimitianya. Nggak usah tua yuna. Najina ada kada gua naon deui atuh. Tanya nu diajak ngomong. Lah cungus mas. Entos we yuna. Kulo bisa rasap har nih. Cana cek baturna tayalian timas paimin tea para wargi. Kitunya gitu atungan masing ariatna oi. Peta urang ulah nepi kana aya nu ngananan. Silaka lamun katangan ku jalma sejen oi. Kumawe lah peta urang. Anger urang tengah langar hukum. Cek nu jangkung gede bari satengah mepelingan ka batur-baturna. Geus kitu heug manehna ngalieuk kana mawa jeriken pok ngomong dari anaker. Mane Obed, deukeutan imah si Salapi euy, mangkade ulah geumpeurnya. Banjur sakulingan imah ku minyak bensin. Tuluy gancang mundur deui sabuku dewek rek di alungan sineu ye. Tapi kade Ji, kade kumaha ilang Bed? Kade ulah ka di alungan sineu maneh memeh kuring jauh mah. Oh nyaho atuh piraku rek telebode Obed. Telindeuk ngaduruk awak inaing atuh. Tembah si jangkung gede bari seuring ngahehe. Yeuh jeung mimitian euy bising kaburu beurang manten. Wah beurang kumaha dun? Janari ge acan teh. Hari anu ngararona saha weh euy? Cek si jangkung gede bari ngareret kanu ditanya. Mun teu salama peuting ieu teh si Karta, tuluy si Imong, si Karim deh. Tema anu ditanya rada kurang kerum. Aki Wasda turun euy. Oh, Aki Wasda mah geus dipangsiun euy, Ji. Meureun jadi veteran ayeuna mah euy. Veteran Rona teh atuh ngaranna ge. Jep jero sawatara jongjongan majarempe tapi anger. Aripati tenan mah ditujukeun ka imah Gansal Hapi bari katemong. Geus teu sabar hayang geura metakeun maksudna. Heuleut sawatara jongjongan ngadon pahenang-henang. Kakara si jangkung gede ngajak deui paguneman. Asa can kadenge sora loceng ya euy, geus tabu sabarai teh hah cenah. Apalagi ge tabu sabelas tawas setengah 12, loceng mah udah bunga kadenge di sada tuh Ji. Nah, adun panae Ronalin, apalagi geus talibra atuh. Terang hian sote lamun Rona malam Salasa jeung Jumaah. Eta meureun bari ngaritip pagong Salhapi. Celengkeng Mas Paimin tumanya ku sora nu rada bedas. Loh, bade irah tuh Mas Oji, bade ngewitan anak. Yuk lo perantos, aduh, seger si Rom ya. Waduh, nyeroco ya. Seperti saya enggak lah. Oh, nabari tului nyiap capat sipi karena jari kenu dicekal kuki Obed. Sabar tuh, Min, oi. Dengari ngomong deh, singgah arti batur, aduh. Lain soor sirum, soor sirum. Maksudnya, sampean deh, guys, sing sirumun berenya. Cek si jangkung gede, rada ngegebes. Lah, cuma Mas Oji. Maksud kulo ge ngas kitu perantosing si Romon gitu. Siapalah buat sing si Romon ini sing si Romon. Cek si jangkung gede bari seuring hehe. Keur kitu para mitra hawar-hawar ditebeh kaler kadenge sora loceng disada 12 kali. Si jangkung gede kawas nu kakara kaingetan wanci geus tengah peuting teh. Geus manjing dabu 12 euy. Yeuh urang ngamitian Bed. Siling jeula jung. Misajian bareng yang dewek. Cek si jangkung gede dari anak.
Tekungsi nema deui meniraren cepan Ki Obed muru kapalabah imah gansal hapi. Jeriken diisi bengsin di jingjing bangun anu hampang. Teh sawatara kedapan ditaluturkeun kunu opatan. Srog Ki Obed kagigireun imah gansal hapi bubuhan teu dipager boh ku tembok boh pager beusi. Ki Obed bisa langsung deukeut ka imah nu dimaksud. Jung jeriken dijungjungkeun tapi gancang diteundeun deui. Nah, Bed kalah kali teundeun deui euy. Tanya si Jangkung haharewosan. Oh, tutup na candiraan. Tema Ki Obed bari gancang alaan tutup jeriken rada rusuhan. Tenanggeun atuh halete Bed ulah geumpeur salah perak mah si Leinga. Kenu kaduruk deui. Ki Obed telemek teu nyarek tutup jeriken di sakuan ari jeriken ari jungjungkeun rada luhur tuluy ditonggengkeun. Curulung eusina nyurulung ku Ki Obed di bawah ngurilingan imah gansal hapi. Bari anger eusina mah nyurulung. Kakara eureun murilingna barang sirik bensin geus beak. Beak ieu ceuk Obed. Bebeja ka si Jangkung gede. Sok aja mundur Obed. Kudewek tinggalungan sini ieu. Ngadenge maksud si Jangkung gede Ki Obed teu sirikna lumpat ngajauhan imah gansal hapi. Ari si Jangkung gede nyeungeut obor anu tadi mula geus dicecekel. Sut disengit segura-segur hurung kelebang wai dialungkeun para mitra harita teh. Kapalabah tempat anu geus di minyak bensinan. Ari gepruk oboragrag seuneu jojol ngagugudan. Lalaki anu limaan lalumpatan para mitra ngajauhan imah gansal hapi baralik deui ka urutna tadinya rumput. Bari gupgap nyarokot pakarang nu geus disayagikeun. Seuneuh beuki gede mimiti ngahuru imah gansal hapi nu sakitu sigrongna. Ngalentab kana jodang kana lalangit tuluy ngahuru suhunan imah. Bari sasat ditiupkeun ku angin sumilir nu dadak sakalajol nebak rada tarik. Jewo jero sawatara kedapan mah imah gansal hapi geus kasaput ku seuneuh. Ngalantarankeun ti jero pos kamling kadengerona tinggorowo. Bari narakolan kentongan ditihtirkeun sakumaha aturan nakol lamun aya kajadian bancang pakewu. Sono, kahuruan. Imah gansal hapi oi kaduruk oi. Tarun, tulungan oi. Kahuruan sono, aduh bahaya yo. Isi kabatur ke. Antukna kaayan jadi harengheng para wargi sadaya. Jalma nu keur sare tibra ngareumeuy impian harudang teu sirikna ti buburannya. Sabot keur lulungu keneh jerut turun kaburuan gap kana panakol kentongan. Tuluy namahan ka aya nu geus tingah anu geus harengheng. Kuna kolan kentongan dititirkeun bari tinggorowok seuneu-seuneuan deui. Jalma burber bari marawa alat-alat jeung mareuman seuneu. Anu marawa ember gantar jeung naon bae nu sakira bisa dipake mareuman seuneu peuting eta digunakeun. Awewe garo singsat, rawah riwih bari ngangais budak, nini-nini wer-weran kiih baka tingku soa. Budak mages puguh ting gerewek ting koceak patarik-tarik. Nyasieunnya bari tida dalagor da indungna lumpat bari jeung geumpeur. Cacak imah nu dihakan ku seuneu teh kawilang jauh. Teu burung pahibut nurun-nurunkeun pakaya. Kasur lepet dikekelek, anggal butut dipapanggul, buntelan diais di bawah lumpatan ka ditu ka dieu. Anu boga hayam ingungan gancang dibijilkeun bari tuluy dikekelek. Atuh raeng kokota da samaruk dipaok ku bangsat kotok. Anu ngingu embe jeung doma paheula-heula nungtun. Barang rek dibewa lumpat tamang nepegat da pugu pakeukeukeuk. Me hayang ka kidul boga nganjak ka kaler. Ningang tamangna uruh atuh harita teh mebang berat kabe. Ting berele kawas keur diudag-udag ku jalu. Tapi anehna nu dipetakeun ku Aki Wasda pangsiunan pramubaya lemur Cikijang. Batu ribut ningalkeun imah da sieun milu kaduru. Aki Wasda mah teu ingkunaon kalah karek unggah kapara gupuy gapai kana palang dada. Hesiun unggah meus-meus gubrag meus-meus gubrag labu antukna riweuh sorangan. Ari kaayaan di jero imah gansal hapi tangtu we leuwih pahibut batanu sejen. Nyimas Itok Siti Masitoh nukeur ngimpi pikabungaheun hudang ti buburanya. Teu sirikna luncat dina pangsarean, gurudug lumpat ka pangkeng tukang muru oo Nyi Oni. Katut anak-anakna bisi kumaha onam. Lat we ari kasalaki mah poho bubuhan keur sare di pangkeng tengah. Cek pangrasa maneh nama gansal hapi teh keur balanya beas ka Cicici Kampeng. Oni bijil ye. Gancang bijil seuneu imah urang kahuruan. Alah, bawa budak Oni gancang bawa kaluar deuleuh. Cek Nyimas Itok gegeroan bari ngagedoran pante pangkeng.
nusok ditulakan ti jero saban peuting oge. Puguh para mitra Nyi Onih kaget lain memeusan, keur sare tibra kagebah ku nu gegedor. Kana panto bari ngabejaan yen imah geus kahuruan, jerut turun tina luhur dipan, anakna geus gede diguyah-guyah dihudangkeun leutik keneh gancang di ais bari rampang reumpeung. Nah seuneu ti mana tuh Cece? Tebu buguh imah make kahuruan sagalanya. Kumaha tuh Cece ieu barudak? Kemet, udang atuh sia teh ieu. Kalah keudeuk molor deui sia teh nya, kancang udang. Nah sia teh hayang kabeuleum Kemet. Ceuk Nyi Onih ka anakna panggedena pedah katenyona anakna teh. Kalah ngagoleh deui rek sare bari panon peureum keneh. Nyi Onih ambak lain dikieuna ngan durug-durug budak anu nalah si Kemet teh digusur kaluarin pangkeng. Bis we sirahna tidagor kana tihang panto. Kurang-kurang na nyimas itok tapi ngajewang leungeun si Kemet. Bawa ku maneh kaburuan tukang ieu Onih. Gancangan itu suhunan tu bisi runtuh. Lah aduh na Onih kabeuleuk anak teh. Jeung mejer. Lah aing mah Kemet sia na tu maneh teh nya. Hayang kaluru gancang bijil sia. Cek nyimas itok bari gegejret. Keuheul ku Ki Kemet kalah ka jenang tung digusur menimugen. Werwe ngadon kiih teu nulih ka indung jeung tas manis sakitu geumpeurna teh. Teu tatapa sini durug-durug we si Kemet teh digusur ku indungna dibawa bijil kaburuan tukang. Memeh suhuna nu geus kahakan seuneu rubuh nyiptakeun bancang pakeu. Ti tukang rungkun lima urang lalaki dilulugan ku si jangkung gede, gancang ilu biung kanu geus daratang ka imah gansal hapi. Uga karep marantuan mareuman seuneu. Tapi ari limaan masih di karepna terek ngarah-ngarah ku sabab dina leungeun maranehanna lainnya kaleparabot jeung mareuman seuneu kayaning ember bakrit jeung sabangsana tapi nyerkel pakarang seukeut kayaning bedog jeung pakbarang ngan bas paimin misah teh kawasasari manehna mah nyakaruyung cing rajeung euy ulah nepi ka manehna salamet pokona mah ceuk si jangkung gede mepelingan laun pasaran kumaha keun Ji tanya Ki Obe. Tong adad laperenan we. Peuting ieu mah si Salhapi kudu ajaring pati sangkan lemur urang tingkrim sabihara-bihari. Tema si jangkung gede tandas naker. Lah cumun kulo perantos ngewa ye, Mas. Bungan wae kantos badhe cilaka ku Bagong Salhapi. Dugi ka ngayonana. Kulo tetep eh. Nah, ngina pisan ka abdi teh. Mas Paimin milu mairan ngomong debugu. Wong geneng ngomong teh anger we sia malah. Tu balik pisan sampean pamin. Lah sumuhun, manehna ka abdi nyocoli. Ilai nyocoli maksud sampean teh meureun nya. Hayu parantos apa Mas Oji? Neteuli meureun lai nyocoli dasar wong geneng siling mah. Cek si jangkung gede kalah kutuk geneng. Mas Paimin teu ngomong deui ngarumasakeun kawasna mah. Puluh taun jadi urang Cikijang ngomong can bener keneh. Kalah heug ngalieu ka palebah lawang panto tukang imah gansal hapi. Cek Mas Paimin bari tutunjuk kanu tarurun ti jero imah, ngopatan ting ngalieu si jangkung gede ngagereneng. Saanya nu turun dah, pokna ngawaskeun. Wah, teu salah deui si Oni, rana si Uhi, Ki Obed gasig teh malan. Teuing meni ku apal manehna mah karana anyar teh para mitra. Nah, si Salapi teh can turunnya euy. Kira aku deuk modaran maneh mana? Lebar ku raja kayana kitu. Sejadi lebareun meureun nyai tapi kumaha nya lamun teu tarun euy. Mun rancang urang teh moal laksana, tanya Ki Obed bari mencerong ka baturna. Wah, dina buku Rusdina si Salapi kudu salamet mah euy. Turun ka Rimapag, teu turun nya urang nu abu nu abus. Daya pilihan yang manehna mah euy, na penting ieu mah iwati modar nu penting mah. Ceuk si jangkung gede ngomong meni ku garihal. Nembrakeun eusining hate nu kasaput ku rasa ceceub taya hinggan. Aso heula barang teh. Tetela di daragoan teh para wilgegis kawilang lila gansal hapi can turun keneh. Di imah teh nulimaan kawas nama geus teu salabareun ting koloyong muru kana panto tukang nu molongo labas ka jero imah. Tapi tuluy ting raraneng deui barang katemong aya saurang jajaka luncat miheulaan manehna abus ka jero. Hah? Aya jelema sejen abus euy sahanya? Tanya si jangkung gede heran. Setua wuh kurimeun sidik budak murak keneh Ji. Teu nanahaon nya make abus moal garong kitu euy.
Piraku dengan garong sosorangana dina kayaan sakira mena oi. Paling-paling ge cek si jangkung gede tului ngahulam. Paling teh paling kumaji deuk nulungan si Salabi. Cek Ki Obed malik tumanya bari kerung-kerung bae. Ngadenge Ki Obed tumanya kitu batur-batur ayam taya nu nembalan. Kabeh kawas nu ngarasa hemeng para mitra. Aya nu haat nulungan ka jalma nu keur jadi panyurigaan ngelmu siluman. Teu kungsi sawatara kedapan anu cikene abus geus bijieu deui bari manggul waruga saurang awewe. Dina kaayaan teu sadar kana dirina. Eh, geuning nulungan si Itok euy, cek nu jangkung gede tuluy bengong. Jeung nyana jajakan nu cikene abus bijieuna deui bari manggul Nyimas Itok. Nu geus kapiuhan tuluy dibawa ngajugjug ka imah R. Kasodi. Satu tas nyeraksian aya budak ngora geus nulungan Nyimas Itok. Lima urang lalaki taranginas abus ka jero imah. Anu suhunana geus meh rubuh diakan seuneu. Geus araya di jero imah teh para mitra. Gugurayang kana raja kayagan salhapi cacak katemong meni paragpag oge tapi nareangan jinisna tinggorowok sajeroning kaayaan geus kasaput ku haseup meni poe. Salabi, Salabi, dimana sih silai gai Salabi? Si jangkung gede bari geus ngalugas bedong. Kan, kan Salabi, kan Mas Salabi, nuju damel naon. Ayo kulo bade milaria Mas. Akan Mas Paimin ge gegeroan bari tumpa-tempo. Ngan sakit tugas ditareangan di tempuan seusining imah tetelagan salhapi ewu. Boroning jinisna tejuringkang-juringkang na acan, tekalangkang-kalang na acan, tesora-sora na acan, kawas nuges ngalengit milu jeng hasep nutului mulak minuhan rohangan imah. Oh, woi sakit tugas ditiangan ge oi, ceki Obed ngarong heap tina sela-sela hasep. Herana sanu nulungan ana cina oi. Tahu ke seluwi tiga bijil gitu. Si jangkung gede nemrakin kaheran. Lah perantos wae. Orang yang gak keluar yuk. Yuk asop ngebulak yuk. Tukiat yuk abdi batuk yuk. Cek Mas Paimin bari babatukan. Hasip nyelek kenali yang genggerong nak panon berem. Ges ciramai tului bijil dari bari salantan solonton bubuhan kaya ni jero imah ges kasaput ku hasip. Nupohara kanal. Nu opatan teu kaleket surti kana picilakaeun gancang bari jieu deui. Panceg barang maranehna turun kaburuan tukang suhunan imah rubuh. Ngaluarkeun sora handaruan kaiting dorok-dok awi nu kabeuleum ting beletok sada pestol. Nu keureun ngupayaan mareuman seuneu paheula-heula ngajauhan. Da sieun meureun ari cilaka mah sokomo kalolobaanana. Milu mareuman seuneu teh bari setengah hate. Diresep ka gansal hapi tapi tumut kana parentah RK. Jero sakedapan mah imah si gerong milik gansal hapi kari adeg-adeg na wungkul. Ubuhan ku temok sagarupana nubahan tina kai mages jadi ruha. RK Sodik sapara kanca gercuh cih ngatur jelma. Anu pahibut sieun imah maranehna kaduru. Tapi bubuhan imah gansal hapi kasebut nengang seuneu teu nerekam ka imah nu sejen. Di imahna RK Sodik Nyimas Itok anu geus eling deui. Pada ngagugulung dicamahan diceceuhan sirahna ku cai tiis sabab karagap awakna panas. Samalah budak ngora nu nulungan harita para mitra meniku pohara husuna ngadua. Leungeun katuhu nyekelan ci asak herang. Sagelas rengseng ngadua tuluy nyeceuhan deui mun-muna Nyimas Itok. Tos imut ayeuna mah ceu. Canah eta budak ngora teh nanya bari neuteup beungeut Nyimas Itok. Nu ditanya ukur kadenge humarurung kawas anu ngararasakeun ka nyeri retka katuhu retka kenca segrup ceurik meni bangun anu ka nyenyerian. Sabot keur ceurik pok tumanya ku sora anu rada dareudanakeur. Ka mana ari salaki kuring Kang Hap-hap? Ya abdi Kang, kunaon atuh imah urang teh bet kahuruan? Kusaha didurukna atuh nya? Ting trimkeun mana salira ceu caroge eceu nuju dipilarian ku Pak RK. Cek budak ngora nu cikene ngajampe. Ngabeberah kanu keur nanangan kasedih sedeng nu sejen taya lemek taya nyarit. Samalah aya di antarana kalah juba jebi kawas nu mupuas kana naon rupa kajadian nu tumiba ka Nyimas Itok. Sahari ujang teh atunya, tanya Nyimas Itok bari neuteup keudeu. Harita teh kanu ngabeberah manehna. Abdi ceu ari panelah mah so mantri. Temal eta budak ngora meni ku teuleum. Si horeng si mana horeng para mitra manehna teh so mantri. Santrina ajengan buhori anu geus meunang pancen milu nalingakeun
turtana lungtik kajadian di Cikijang. Alatan harengheng ku ayana bagong anu dianggap jadi bibit buit leungit na katingtriman pangeusi lembur. Anu kungsi ngadenge panelah nama gancang ting solongkrong silaturahmi. Cacak kabudak ngora cirining mere pangajen. Kasalah saurang santrina ajengan buhori. Ulama jumhur ti lembur Cikijang katut lembur-lembur di sabudeureunana. Nah, geringjang di mana menak Nyimas Itok Mas Itoh teh? Tanya salah saurang di antara nanu ayah didinya di Ima RK Sodi. Dibantun ti bumi namang jalaran ku kaleresan abdi nuju ayah ka periogian ka dieu. Ninggal bumi juragan salhapi ka huruan, tema so mantri. Jender ujang lewat ka bumi nuju ka duluk. Leres mang, Masya Allah. Meniku wantun kitu eta ujang. Da bumi emang meuleuh bujeng-bujeng. Ninggal katebihan ngerosan teh menito soak nyarorojo duur gitu. So mantri para mitra tekung sinemal ka eta lalaki. Kalah tumanya ka Nyimas Itok kalayan Darian Naker. Dupi caroge cece nuju aya di bumi. Aya jang so mantri cing atuh tulungan kumaha nasib salaki eceu teh mangkaning rorompok. Ceuk Nyimas Itok teu kebat puluy ceurik ngaguku bari nungkupan beungeut. Lain wae inget kagan salhapi pangpang nama inget kadunya barana nu sakitu lubak libukna. Geus eueuh anu bisa disalametkeun ku sabab seuneu meuni ngadak-ngadak pisan. Samalah tuluy menta dianteur ka so mantri katut sawatara lalaki nu araya di imah RK Sodi rek muru ka imahna. Haita teh hayangna maluruh salaki katut adina nu ceuk sakanyana mah araya keneh di jero imah nu keur dihakan ku seuneu. Lamun Nyimas Itok Mas Itoh bisa salamet ku pitulungna so mantri. Atuh nyioni salamet jeung anak-anakna gan salhapi mah kawas nu tilem. Taya saurang oge nu kungsi nyaksian jalma pangjegudna teh bijieul ti jero imah. Sok padahal jelema kurang kumaha loba. Kapan kajadian nu arang langka tumiba ka urang Cikijang teh. Puguh setengah jadi lalajoaneun. Sajaba tinu nyaan rek milu mareuman seuneu teh. Tengwe kabeh boga sangkaan gan salhapi. Si luhur kuta gede dunya tapi pedit pahit alahbatan batrawali. Geus tilar dunya bareng jeung dunya baranana milikna jadi ruha. Nepi ka barang Nyimas Itok geus anyog kahareupeun imah anu nganyesakeun ruha kan hurung keneh. Cirik jejeritan samala meh-mehan kolu mateni dirina. Lamun teu pada ngarejengan mah untungna ku somantri gentak di jewang leungeuna. Di beberah di pepelingan sangkan ulah nepi ka ngarasula kunaon rupa nu tumiba. Orokaya para mitra Nyimas Itok geus lali kana temah wadi. Puguhing oge jalma nu geus teu miboga kayakinan. Yen saliring dumadi sareng sarengkak saparipola saestuna ku kersa Allah Azza wa Jalla. Sokomo dibayuan di kipayahan tina ladang samiu ka setan siluman. Lain rido kunanangan cocoba kalah ka arala subaha. Boga rasa diteung-teuinganan ku nasib. Keur hirup senang ngahunangahni dak dumadakan dunya barana sasat leungit jero sawatara kedapan. Mangkaning lamun ditilik tina kaayaan mah sidik bagian panglobana ti sakabeh raja kayagan salhapi teh nya nu jadi ruha teh. Aso heula para mitra. Tuna para mitra carita kaayaan di jero lembur Cikijang diurut imah gan salhapi. Nukir padang ngadareudeug keneh ku tatangga-tatanggana. Ayeuna urang caritakeun deui para mitra kaayaan di hiji tegalan. Pernahna beh kiduleun lembur Cikijang. Tegalan nu kungsi dipake mitapak bagong tea para wargi. Ku siasatna RK Sodi sapara kanca sakumaha bongbolongan nu katarima ti ajengan buhor. Taya nu nangenan harita di antara pangeusi lembur Cikijang sabot seuneu keur ngahakan kene imah gan salhapi. Hari nu boga imah nama harita teh geus bisa bijil tina kepungan seuneu anu ngabela-bela para mitra. Sakitu rohakana salantan solontod da puguh panon peuri. Jaba awak tidak ada lagor gan salhapi geus poho kana naon luncat tina pantohareu tuluy lumpat ngajauhan amukan seuneu. Poho kana raja kaya nu keur dihakan seuneu. Poho ka Nyimas Itok Mas Itok pamajikan nu remen dibasakeun goreng dodonges. Tapi tetela satia samalah geus dipohokeun kana sagarupana. Anehna sakitu dihareupeun imah jelema geus lain lobana deui. Betaya saurang oge anu nangenan
jalma pangjegudna teh tuluy muruk ka tebeh kidul. Ngan sarupa barang anu teu poho dibawa baju bodas tina bahan kaci nu geus ngarubah jejer lalakon hirupna. Di jalma masakat jadi jalma beurat beunghar, nyata nu kasebut baju hikmah pamahanan Dewi Laraswati. Duka teuing kumaha ari kana baju hikmah magan salhapi teh nyaan kalanepna. Kawasna bae ridho keneh raja kaya katut pamajikan anu lelah nyimas itok leungi. Batan baju hikmah mah matak teu kudu kaget lamun sabot bisa keneh nyalametkeun diri tina amukan seuri ngan eta-etana barang nu kabawa teh. Keur sosolontodan harita teh meureuna, harita teh muruk ka tebeh kidul. Lima urang lalaki teu kanyahoan geus naluturkeun. Lima urang lalaki nu dilulubuan kuna boga pangawak jangkung gede bosongot budi amprotan ngukut kumis baplang sanggadulang sidik boga maksud teu hade ka diri manehna. Si horeng si mana horeng tajalian rombongan Mas Paimin nu teu weleh neuteuli ka gansal hapi. Laleumpangna rurusuhan para mitra hayang nyusul anu muruk ka tebeh kidul kabeh marawa pakarang boh nu boga bedog parang katutruyung. Tapi sakitu geus kasebut deket lamun rek nyerek tema kari sagerewek tetela ari deket keneh ka lembur makawas nu ngahaja teu gancang dipetakeun. Tuluy naluturkeun bari sakapeunting salingker nyarumput kana tatangkala. Barang gansal hapi nepi ka sisi walungan, walungan Cikijang tea. Eta lima urang lalaki kakara nemongkeun niatna tinggarero ka gansal hapi nita eureun. Salapi, eureun euy. Eureun eureun. Cek si jangkung gede ngagorowok pangbedasna. Setan bunggeulegan eureun sia daguan kami ye. Setan sia siluman. Cek Obed mung kaelehkeun bedas ngomongna ku si jangkung gede. Kitu deh Mas Paimin gegerowan nitah gansal hapi eureun. Bari jauh keneh geus ngulang-ulang ruyung. Lah celeng gendeng. Dagu-dagu kula ye. Lawong boten diren. Ayo salapi. Antosan kula noh. Kulo aya nyeri ate. Pokna teh bari miheulaan nu sejen. Mudagan salhapi nu ngarandeg di sisi walungan pedah ngadenge nu tinggarero ka maneh. Duka pedah teu neuneun curiga goreng kanu ngageroan, duka pedah geus teu kuat ngalengkah deui. Reg we salhapi teh para mitra eureun. Tuluy nangtung ngadaguan kanu naluturkeun manehanna bari katemong heraneun oge. Da teu boga sangkaan aya batur salemur anu nangenan manehna muru ka palebah dina. Bari ngajanteng pok gansal hapi tumanya panon teu lirik ka teu sirikna dibolotot-bolototkeun. Hayang sirik kanu limaan. Ari baju hikmahna mah harita teu dijingjing ku leungeun kenca. Sanyi make nyaho kuring aya di dieu sagala. Dewek ngajak nyusul si laing sia salapi, ceuk si jangkung gede. Barang serog ka gahareupeun gansal hapi. Siapa mentong kabur si sapi? Desidik si ulolong kerang aja masih ada le. Ceki Obed bari ngamang-ngamang bedo. Lah mentong kabur si sapi. Kulo nyeriate. Mane? Ki bareto selainnya. Nyo nyeriate kuring. Cek Mas Paimin gesingkil kawas rek ngamakalangan. Kakara harita gansal hapi surdi. Lima urang lalaki numiti ningker manehna boga karepreka anu teu munasabah. Tapi sajeroning nangtung weleh can bisa ngabade. Naon anu jadi marga lantaranana manehna kawas nu diarah-arah. Harna geuning maraneh kawas nu boga karep teu munasabah euy. Naon kitu? Losa kuring teh. Teu nyaho kuring keur nadangan musibah. Imah kadul raja kaya kuring kapan kasakian ku sarerea kadulu. Cek gansal hapi bari geus ratug hate. Diri manehna para mitra sadaya. Baris nanangan bancang pakewu didinya pisan. Aso heula para mitra. Para mitra anu mulia, lima urang lalaki nu geus ngariung gansal hapi kalah tingca kakak seuri. Bangun sugema serog si jangkung gede ngalengkah haok ka gansal hapi nemrakeun eusi hate nu geus kasaput rasa kaceceub taya hinggan. Nah, silain geus poho deui sia ka si Oji, hah? Poho sia salhapi? Piraku euy silain kungsi nganyerikeun hate si Oji sawatara mangsa ka tukang. Poho deui atawa ngahaja dipopohokeun sia, hah? Cek si jangkung gede nu boga panelah Oji bari teu sirikna ti popolotot. Nah, jakuring masa tekungsi nganyerikeun hate maneh, Oji? Teu tekungsi.
Temal gansal hapi rada kurang keru. Nginget-nginget kasalahan hukum si dipetakin ku si jangkung gede. Alah, si adek nganglesnya. Sapi, si adek nganglesnya. Si adek mereka nyerika si Oji, ha? Ah, teru masa kuring maji. Geus nganyirikeun maneh teh. Tempas gansal hapi. Bari unur-unuran peda bisa ngajudi Oji geus mimiti nemongkeun karep. Nandasa diri manehanana. Mas Paimin kawas nabai tita tali mula geus ateuleun sumut. Hayang nembrakeun ka ceceubna ka gansal hapi. Haok maneh degeng ngahaok. Bari ngulang-ngulang ruyung. Lah dupi ka kulo namana emut. Perantos nganu. Perantos masih anjeri. Ngemut apa ora? Hah? Lawong masa iya lali sama dosa sendiri. Kulo perantos gobis. Kumar gimane alim digebungku kulo. Ngemut apa ora? Hah? Salapi, pasti mana masih ngemut ya. Nah, ini aku lo bade ngawikan nyeri nu perantos dipasikan kumane. Kantun ngerawaskan baik ngke sakedap doi. Oh, dah matak dikasirin batur. Namun segelain kerdina keayan gitu, orok kaya kabeh kajabati diri gansal hapi. Beki ketemong ges kasaput kuhawa jadi raja pati. Hari nutiruan doi para mitra. Tekung si milionem rongan tebeda ti si jangkung gede atau Mas Paimin. Maranehanna nama kawas nama teu sabar geus hayang nyanggeuskeun jejer lalakon hirup jalma pangjegutna. Tapi tetela pada miceuceub sapada harita kene. Srug-srog ngaralengkah bari teu setara tantata narajang ka gansal hapi. Ngalukas pedog jeung parang rek dibasihan ku getih batur salemburna. Nu dianggap teu muna sabah aya keneh dina hirup kumbuh pangeusi lemur Cikijang. Soko mo apan cek pangakuan maranehanna mah ku gansal hapi teh kungsi dibere ka nyeri. Tapi sok sanajan cek syariatna gansal hapi geus hamo, moal bisa salamet tina panana salima urang lalaki. Nu beuki temong kasaput ku hawa raja pati, dina hakekat mah nya saha jelema nurido. Dina teu bisa ngalawan ge nya kudu wae narekahan sangkan bisa keneh salamet. Ku jalan lumpat ngajauhan nurek raja pati. Itu pisan nu dipetakeun ku gansal hapi harita. Manehna nangtung geus di sisi walungan pisan walungan nu kungsi neuleumkeun ki uhi peuting eta caina teu pati gede. Gansal hapi beuki unur-unuran yang nolong kerang nu dianggap hade pisan ngagajleng ka walungan tuluy meuntas sangkan bisa hanyat ka tegala. Tah dina palebah dinya duka teuing kunaon hate gansal hapi pohara kareyeng kareyengna hayang ngahonta tegala. Ari lalaki nu limaan ngajudi rengkak paripolah manehna gancang silih reret silih isarahan para mitra yen nu rek ditanda sate boga karep rek tulun ka walungan. Haok si jangkung gede nu nela Oji ngahaok deui ka gansal hapi bari sajorelat narajang. Sileng rek kabur sia sapi mung narima wawales ti dewek sabara kanjanya rasakeun ye siap bokna bari nigaskeun pedogkan awak gansal hapi. Dituturkeun ku hiukna ruyung dina leungeun Mas Paimin ngala kana beungeut ditema ku tingkolebatna tilu pakarang nu kawas embung ka piheulaan maragatkeun nyawa jalma kaceceupna. Bari teu eleh tarik para mitra sadaya ku si jangkung gede tinggorowok sabot ngahumeutkeun pakarang teh harita panangting cariat mung hanya kal waktosna kabujeng seueur.